Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik ke jeung urang si Kupe di Cekdam alias Rancakupa. Ayeuna urang erek jelajah neangan beunteur mun aya. Urang teu sorangan dibaturan ku si Iwan. Oke lah. Tingalikeun kumaha jadina menang jeung henteu mah kumaha engke. Jadi tonton tuluy rugi kabeak. Oke, kita ngaprak-ngaprak dulu sawah. Si itu pembawa acara teh. Jadi situ nu erek nguseupna. Jadi tonton terus kegiatan orang. Tong like, comment, and subscribe. Guys, kita dangdan dulu. Kita mancingnya dadakan gitu. Besok nanti langsung jadi. Ini orang di kebun kelak jadi kebun pan eta persoalannya ini jadi kebun si Kupe iya mah gelo sih sawah disebut kebun jadi salah si Kupe teman lain salah wing jadi tonton lah deh lanjut tonton jangan lupa like, comment, dan share, subscribe tunggu. Kebun persawahan. Jadi guys, sama video enak di pesawat ya. Juga memang maju mundur kena itu. Oke guys, kita lanjut ke tempat pengusir panah.
Oke guys, kita hampir nepi di walungan. Orang misip di walungan kayak. Wah, walungan. Ini guys, walungan teh. Jadi jarang di desa Ancol. Wah lah banget. Si eta teh. Alhamdulillah. Oke guys, wah guys menang euy. Guys. Lauknya teh menang segede gitu. Oke. Panan deui. Lamun nu kakara diajar nguseup kadek ketojos ku euseup mun keur ngupanan. Oke guys, nyanggutan tapi nak itu benang-benang. Oh guys, menang guys, guys, dah. Guys, lumayan lah hiji ge. Jadi guys, nang 2 jeung tadi. Jadi upana teh make eupan cacing sawah guys. Nah, yang ngerti guys. Kita coba deh bismillah. Gas tuh, itu benang gas, enak benang gitu tuh. Baik, itu benang lah. Jadi harus penuh dengan kesabaran maksudnya. Nah ternyata upana beak guys. Kita coba lagi. Guys, itu mau mancing ikan lele katanya guys.
Jadi cukup sekian video orang poeina kegiatan orang di poe Sabtu. Ini teh Sabtu bos. Jadi ampura mun aya suara kursak kresek ganing ya. Sebab di sawah. Jadi tompo like, comment, and subscribe. Salam Rotasik.